Waduh, awasan ngarokok-rokok acan ieu nya. Kumaha geus ieu. Woi, capek. Teh, teh ya beunang nih, tenang bae hansip mah, pokokna mah nyaho aman bae, karak jambret nu kitu keuyang kitu ting doang cak-cak jambret teh ge. Tenang ya hansip mah. Ya sip, jadi makan sampah doang. Ya lagu naon eta, orang sampah doang yang mah capek-capek. Batet mau motor alabatan helikopter bae. Sampah doang kita eta mah. Astagfirullahaladzim. Eh, dan lepas berita mah. Ari Pajaro di mananya? Weh, Pajaro mah sibuk biasa nama, biasa nangon kebo bae mah nama. Tapi kuari mah ya, ayo sukan di desa, ayo anter di hansip, kita anter ku hansip, tenang bae. Terawang teh saya tadang gurung-gurung motor. Gau, gau atuh ganeng sip ya naon. Ih. Oh, salam. Waalaikumsalam. Eh, naon sip ya mah eta kabeng ngegebrak-gebrak pintu bae atuh jebol eta kabel-kabel mah. Ih, lagu naon? Dia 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 naon naon. Woi, Ro, aya tamu tadi mah, tapi rada enak tamu na mah montok. Bener. Dongkap ieu mah kelapa CM. Ikan. Bagus montok kok. Aman kecil, atuh kali mah ada bapak dia. Mantap kok. Geus geus ulah ngomong kita kadi bae, kita kadi jelema na, ikang na. Kita kadi bae tamu bapak na. Geus ulah na. Ngomong bae tamu tamu bawa ka dieu gerang gerang. Gagal wae sih, dia menang lor berapa kotombean ternyata dulu. Atuh kudu sama bro. Sama budaya. Gua berenu. Bener. Neng, ada neng, ajar ya, ajar ya. Ya, ayo ajar ya. Waalaikumsalam. Ih, daya tamu. Di mana sih dia? Tadi teh, tadi teh. Oh, dari cacakan. Oh, di masjid. Sautan di masjid. Salam dulu. Eh, tenang aja lengan dia sih. Maksudnya kasar dong, lauk sapu-sapu. Lengan dia burung anjing doang. Dusun dia mau sih, masya Allah bang. Ih. Calik neng, calik neng, calik, calik. Sip dari bangku. Mulai dia diuk, tamu diuk, anjing. Ih, ya hasil pemimpin keluar mungkin dong kurang sesendok. Neng, neng, enan, neng, enan, neng. Jaka desa neng, enan, bisa kayak video jeung bapak enan. Jadi kieu Pak, orang arek minta tolong ke bapak. Oh, minta tolong, neng, atuh siap neng, ku bapak mah dibantu. Ulah takarak beurang peuting geh, ku bapak mah dibantu gitu. Komo ieu neng nu ka dieu masya Allah bae. Pajaro ini asa nimu ieu bae. Aya kedatangan tamu kieu dong baranyai. Masya Allah bae neng. Siap neng, tenang, eta mah tenang di ditulungan ku bapak kayak ditulungan. Asep, ka dieu. Weh, aya naon kitu ro? Suara dong begembol bae isin, aya si cinta. Nih, gugorowokan alabatan begembol bae jadi paraban. Naon, naon? Coba belikan es bapak, jeung si teteh teh, jeung si neng. Belikan es karunya bising teu nginum. Satu meuli dua, nya. Weh, siap ro. Lain meuli dua amat cing, non hansip oh beungan gitu. Tidak masuk cangkeng bae aya beungan meureun. Meuli belikeun hansip. Ngesip ja ku cara alam, wah hayang meuli tilu segala dua bae, geus dia menelekan ciduh bae. Teureun bae ciduh gitu nya. Coba kayak kekerasan nelekan ciduh bae. Lain teh jaro asa diogo asa di alam. Teu jeung bikang mau ka aing pan. Belikeun naon gak diturutkeun. Hansip pamodar los dong. Mang, Teljos 2. Lain jeung pada lagi budi kitu jeung mah meuli lagi sampe mah. Atuh coba mang make kemeja tanah dagang es. Dagang es naon ka sawah bae. Ih, geus kerjakeun dua es. Akan ku dia jaro, urut bangus aing di dia, modar los dia, ngalunjak aing. Enggak, tadi teteh tadi mau minta tolong apa ke bapak neng? Saya nggak enak Pak kalau ngomong di sini Pak. Oh, kalau emang neng nggak enak ngobrol di kantor, ntar di saung aja, di saung bapak ada di padepokan bapak. Ya kalau enakan mah tuh dienakin aja neng di sini, nggak apa-apa. Kalau emang nggak enak, ya ntar kita ke saung aja lah. Gak apa-apa Pak, nanti kita ke sana, ke saung. Nah, tapi kesananya naik motor Pak. Tadi saya jalan kaki, capek Pak. Karak motor atuh kurangan, ari Neng hayang jeung helikopter mah atuh ku bapak diturutkeun. Kayak berandas orang terbit di kisah krim. Hei, Jaro ya. Iya. Jaro. Ya si. Nah, naon sih nya? Ngeunah Ro nya. Lain ieu jar rada halum kieu rasa nasib ieu. Nanti kadua rasa tanah ieu, beraku es kiamat ieu. Jar rada bau sigung ieu. Itu mah segera dahar berok, ngomong amat perasa yang geus geura inum. Bau sigung teh naon? Aing dibere hanteu ka sembur mah hooh. Coba Neng, Neng eta es bau sigung teh Neng, janu bapak mah ieu rada halum kieu bau sigung. Coba ngasan Neng eta. Jatuh naon Pak, jangan ngeunah. Lain sip ieu bapak ieu Neng. Barang injem ka mana sip? Minjem motor bapak. Bapak nek nganterkeun eta si ka saung nganterkeun si Neng. Minjem motor bapaknya. Tuh bensinan Ro. Nginjem meter di bensinan. Ari ka bikang we beuh asa jahalem jogo. Segala itu turut mikir ka hasip bensin teh lo. Bensinan, mau injeman ku di bensinan mah. Oh geus sip, kege ku bapak di bensinan. Nek pertama, nek pertalite. Eh, haliwu be bensin, bensin kayak di bensinan. Amun ingat. Anjing ieu si Jaro, geura bae kok teu di bensinan mah. Dasar motor hiji-hijina ku nyop pagat teh ti corona teu di bensinan mah. Atuh jam lapun bae teh gak ngomong naon. Hulung gedong jahod. Ih. Oh iya Ro, siap siap siap. Oh, poho aing Ro. Neng, Neng, diantar ke bapak Neng. Dia masih di buri bae nutup nya. Diburi ka mana Di Ro? buri ngicrik, bapak nu motor. Mana aing boga meureun hansip teh boga Nah, motor. hansip mangus di mana kita lo kita nyung Jaro. Eh, Neng, ke saung Neng. Eh, Neng, urang ka saung Neng. Ieu Neng, ieu saung, ieu padepokan ieu boga bapak ieu Neng ieu. Eta lah sawah lah sarorog solokan ka ditu. Bo atuh boga bapak eta. Sarorog ka ditu. Pokona mah geus moal kasusahan bae jeung bapak mah. Sawah sabar petak. Ujung ka ujung boga bapak eta Neng. Jaho ge bapak biang lo bapak kaya apa? Ngapain anjing kesrek kita Jaro setan mainna mengenah jeung bikang. Wah hehe. Aing dong kebodongkol leuwih deungap. Jing teh Jaro. Saya dak. Ya, pelem teh ge. Alamat tadi di buku Jaro tadi. Masya Allah luar biasa tempat. Samperkeun kau lah. Ih. Neng, karena Neng. Eh, Pak Hansip, lagi cari temen, Pak. Oh, yang pakai baju hitam bukan? Iya, Pak. Itu di mana ya? Ayo di saung. Yang pakai baju hitam ayo. Pak Hansip anter. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Mana ayo? Ah, ditarik bae dong. Pada takal karet ya, ih. Dong begembol bae. Main rawu bae. Weh, mantap bro. Pokoknya mah hiji awang orang ro. Pak Hansip duluan aja. Ngomong aku punya sama kamu. Dasar Hansip coletak. Ka mana ieu hansip nengnya ieu? Can datang-datang ieu. Bawa kacong-cong orai tanah ieu teh hansipnya. Tergerak aya bae datang ka dieu. Istirahat meureun Pak, pan capek tadi tos leumpang suku. Nah, naon neng ya hansip can ka dieu bapak melang doang bisi ku kelong mainna. Tadi neng aya perlu naon ya neng ya geus urang geus di saung ya urang. Neng geura ngomong aya perlu naon jeung bapak di dieu. Aya geura. Di kieu Pak nya. Pugu ge dulur teh asup ke rumah sakit. Jadi kan geus mainna geus cager, laju kan butuh biaya eta Pak. Jadi eta pas dicek eta nya, horeng urang kudu keluar 5 juta eta Pak. Jadi ka dieu teh hayang minjem duit ke Bapak 5 juta. Aya tuh Pak eta Pak. Atuh neng, ulah takarak nginjem 5 juta neng atau 10 juta ge ku bapak tuh. Kunaon, tenang bae masalah artos mah bapak gaduh. Nah, neng paham meureun. Buntutna. Atuh reda yang dicium teh meureun ku neng saeutik bae. Gitulah. Atuh pan meureun ieu bapak ge atuh duit 10 juta 5 juta 10 juta atuh. Gampang eta mah. Kayak bapak ulang-ulang nginjem-nginjem, yang penting mah Neng ngarti meureun ujungna. Eh, Pak, tapi Bapak merem dulu yuk. Eh, siap Neng, siap. Atuh lah karak beureum Neng, atuh jangan melotot kayak gitu muncul kita tuh bapak atau jasa ieu mah karak beureum ya atuh. Siap. Hai Neng. Mas merem bapak lah. Gimana, dapat nggak uangnya? Dapat dong. Ayo kita kabur, ayo. Nanti dulu. Di sana ada barang apa lagi? Ayo motor hiji, rek dibawa. Ayo, urang cokot deui. Astagfirullahaladzim, di mana ya aing? Dan tadi main jeung cewek. Kok ini sireum ateul lagi jing? Mana jaronya? Waduh, jaro besing ditusuk doang listing burung modar los. Woi, jaro. Woi, ro, ro, naon ya? Weh, enak sip. Astagfirullahaladzim sip naon ieu. Naon? Teu sadar bapak yo. Ari dia kemana baik itu? Ih, Woi, ro, ari motor aing nu erek ke mana? Engke sip dia malah jeung ngomong-ngomong motor baik engke heula aja dompet bapak ge eueuh ieu. Dompet HP segala ieu. Aduh, eta bikang nak najis beh. Teu enak ujungna eta bikang eta. Ih, aing. Hoja teh sip motor dia ge eueuh eta kumaha eta? Aduh, aing katipu lima orang sip. Aduh, aing masyaallah. Aduh, ro, dia mau mana motor aing atau motor hiji dah. Aing. Aduh. Aduh, aing ro. Kurang sih. Aduh, aing. Udang, naon gogoloh yuan, udang, udang. Buka isin. Ih, Aing motor aing kumaha tang situ kumaha? Itu kumaha nyokot di kadareng si cokot ku bapak. Awas ranking mah di dalam mah. Aya meureun. Awas di dalam mah ranking mah. Komunitas. Aing. Nah, sejarahna labatan Intan Permata. Ih, aing kumaha jeung dia mah ro. Pala saing mah motor hiji-hijina dia mah eta mah. Ih, asa di alam panjang bikang boh hilang ingatan. Modar los dia. Motor aing kumaha eta? Ereking. Aing, yang hijina motor aing kumaha? Kade saleumpang suku be dia anjing kasar. Ya anjing. Iya motor aing. Oh, geus geus sip ulah dipikiran motor mah geus tenang bae. Jaba pake pendompet segala eueuh dirages HP segala eueuh. Eta bikang orang bikang garong eta bikang eta. Eh, geus motor make nyokot di bapak dicokotkeun kadelar geus hayang naon, hayang NMAX tah. Geus hayu urang ka kantor polisi bae urang. Hayang naon kitu supak ka bae. Bos, tolong bos. Oh, nah hasil, alhamdulillah ya, ya. Ini bos, dapat motor. Baru ini enak buat bapak nih, bagus nih yang ini yang kita cari ya.